Boga duit 5.000, hayang jajan seblak jeung basreng. Heueuh besti tadi teh aya nu datang ka dieu teh nya, heueuh jelema wawuh keneh kitu mawa duit 5.000, cenah manehna teh hayang jajan seblak jeung basreng. Teh cenah abi boga duit 5.000, cenah hayang meuli basreng ieu teh jeung seblak, sabakal mere nganyuk heula moal sawareh deui. Heg wae atuh cek abi teh nya kunaon erek nganyuk mah. Eta we cenah abi mah hayang seblak we cenah 5.000, entah basrengna we 4.000, cenah 2.000 keur murang kali. Muhun siap saur abi teh nya. Tah besti da ari namina warung mah nya tos lumrah panginten di mana-mana ge kudu nganyuk mah. Termasuk warung abi ge sami osok nganyukeun besti asalkan amanah saling merhatikeun. Ayeuna panginten si pelanggan butuh barang bade nganjuk heula sok atuh engke upami tos gaduh artos bayar abi butuh kanggo balanja deui. Lain ieu mah geura lamun nganyuk ka warung teh osok ngajanjian engke cenah dibayar atanapi isuk cenah nya sore dibayar. Padahal kanu boga warung mah ulah kitu, lamun dek nganjuk we ulah dijanjian isuk sore dan nu boga warung mah sok ngarep dek nganjuk mah nganjuk we heueuh besti da teu diulahkeun di abi mah nganjuk dek sabarahaeun oge sok, nu penting mah jujur we sareng amanah eta eueuh deui. Lamun tos gaduh kanggo mayarna engal dibayarkeun, lamun acan gaduh nya tamada dan nu raos mah bahasa panginten. Tah kurang lebih kitu we nya nganjuk ka warung mah meh pada raos kitu. Tuh geuningan besti ari bari bacetrot mah nya beres we ieu seblak sareng basrengna teh nya urang pasihkeun we ayeuna mah.